Alhamdulillah. Ia salah satu taufik ditulung di Allah Subhanahu wa taala orang sadaya. Sahabat Rese, para ibu sadayana, para bapak sadayana, jalman kiwari, jalman hadir kana tempat ilmu. Sahabat kana tempat ilmu, para ibu sadayana, gede bisa bogodana. Kunaon sahabatna, sahabat daya amal anupang agung-agungna, daya amal anupang gagah-gagahna, iwati tolabul ilmu. Ibadah panggang-panggang panak wudhi tolabul ilmi dibagi kejong sholat dampak keneh tolabul ilmi sabar tolabul ilmi awur rukun jeng syarat lamun pekaina urang arek sholat ngabutuhkan syaratna rukunna kudu ngajauhan kena pembatalan sholat tapi tolabul ilmi arek bisa arek ente arek ngerti arek ente kepenting hadir kena tolabul ilmi diganjar Gusti Allah. Alhamdulillah. Malah seperti ulama, malah kami Rasul mandikan kursokomo urang sadayana hadir kana tempat ilmu dina sasi Ramadan. Kami Rasul mendingakan man hadoro majlis ilmu singsa sahajalma anu hadir ka majlis ilmu dina bulan Ramadan. Kata Allah, maka nuliskan Allah bikin etak jalman dikuli kodamin dina sabang-sabang lengkahna setiap tiap lengkahna diganjar kukusi Allah ibadah satau sakali ngalengkah kena tolap ilmu dina bulan Ramadan diganjar ibadah satau untung ke. Ibu dihitung terkadir sabda lengkah sokomo lempek kurang sadayana hadir kana ieu tempate nu pangjauhna panggedena untungna aya nu digenteng di gunung batu panggedena ganjaran anu deukeut mah pangleutikna tapi sok sanajan deukeut di jauh tapi tetep dihitung itu makhluk para ibu sadayana sakal kalengkah ibadah ganjaran satam wayakun umai tanpa arsi jaga di poe kiamah ketika panjang pakewu jaga di poe kiamah ketika jalma butuh usafaat butuh pertolongan maka jalma nusor hadir dina tempat ilmu dina bulan Ramadan bakal ngahiji babarengan sarakan tu Rasul ayat dina hanapun arasna Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah dua buka untungan pirang bebagja urang sadayana babarengan sarakan tu Rasul ayat dina arasna Allah Subhanahu wa taala batur mah kapanasan batur mah ribu urang mah sarakan tu Rasul babarengan dina hanapun arasna Allah Subhanahu wa taala matakan alhamdulillah urang sadayana tiasa hadir kana ieu tempat maksud jeung tujuan nyaeta sejak ngalaksanakeun kewajiban di Allah mangrupakeun talabul ilmi dina bulan Ramadan wa man dawama jeung sisa sajalma anu ngadawamkeun salat berjamaah dina bulan Ramadan. Sisa sajalma anu ngadawamkeun salat berjamaah dina bulan Ramadan, mangka setiap tiap rakaatna anu dipilapa ku eta jalma ngalaksanakeun berjamaah dina bulan Ramadan bakal dijadikeun hiji kota. Madinah tan hiji kota tamwa'u ala nihamillahi ta'ala eta kota bakal dipinuhan upiah pirang nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala ya urang teh barantos ngalaksanakeun salat subuh berjamaah dere salat subuh berjamaah langsung aya kembang nusa pira kutu mencekil ye ganjaran para ibu sadaya mudah-mudahan wih dina ieu tempat urang sadayana angkaribung hormat jeung ganjaran dosa bersih amin ya Allah ya Rabbal alamin hadirin jamaah anu mulia dina ieu bulan anu kacida agungna bulan anu kacida mulia
bulan anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala sabab dina ieu bulan-bulan penuh ampunan, sedekah diterima, sedekah diterima ganjaran dilipat ganda dina bulan Ramadan. Sehingga dina ieu bulan anu kacida mulyana kasempatan pikeun urang sadayana pikeun kahontal kana kabagjaan dunia roh akhirat. Kasempatan kalau orang sadayana dina ieu bulan Ramadan nyuhunkeun pangampura ka Gusti Allah, tobat ka Gusti Allah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dina bulan Ramadan. Mudah-mudahan orang sadayana sing dijadikeun hamba-hamba Allah anu mulia. Amin ya rabbal alamin. Cibadena roh saya ibu-ibu hari urang hamba Allah sanesku, bapak urang hamba Allah sanes, hamba Allah jeksana cek urang hari kecap cek urang teh etate ngaku hari kecap ngaku dia pangurang-urangnya ngaku mah hamba Allah ngendeing tinggi aku tinggi tegubu si Allah. Tapi mudah-mudahan katanya orang sadar ngasih dia aku dijadikan hamba Allah. Amin. Hadirin jamaah ibu sadayana, dina ienjing tema pangaosan urang teh nyaeta ciri hamba Allah anu keung kamulya. Cek tadi urang teh hamba Allah dan cek urang teh diaku teh teu Gusti Allah. Daloba jalma anu ngabukeun hamba Gusti Allah, kaulah hamba Gusti Allah, tapi tingkah pola jeung kalakuan bedana cara hamba setan. Nauzubillahi min. Mudah-mudahan urang sadayana dijauhkeun tina tingkah laku hamba-hamba setan. Urang sadayana dideukeutkeun kana ciri-ciri hamba Allah anu sampurna. Amin ya rabbal alamin. Yo urang ngaburkeun ku urang sadayana, kumaha cirina hamba Allah anu mulia teh? Kumaha cirina hamba Allah teh? Kumaha urang sadayana hayang jadi hamba Allah anu mulia teh? Nomor kahiji, hayang jadi hamba Allah anu mulia teh, Allah Subhanahu wa taala parantos nyiapkeun dina Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala parantos ngainformasikeun ka urang sadayana. Lamun pekseut urang surage hayang jadi hamba Allah, maka haus Al-Qur'an surat Al-Qur'an ayat 63. Dirinya Allah ngadau bismillahirrahmanirrahim wa ibadur rahmanil ladina yamshuna 'alal ardi hawla. Wa ibadur rahman, ciri hamba-hamba Allah anu maha pengasih Allah anu bersifat dan bersifat rahman nyaeta maha pengasih. Kasifatan Rahman Rahim, Ari Rahman maha pengasih, Ari Rahim maha penyayang, Ari Rahman maha ke alam dunia, Ari Rahim maha ke di akhirat. Jadi Ari di dunia nu sholat, nu puasa, nu tara sholat, nu tara puasa, nu sholat ngaji, nu tara ngaji, kabeh oke dikas, dikasih. Ari jagama di akhirat moal dipilih, nu sok sholat dikasih, disayang, nu tara mah moal. Sabab beda di dunia jeung di akhirat. Allah Subhanahu wa taala ngadamel 5 teh 100. Anu hiji diawukeun ka alam dunia, hiji teh jang kabehanna. Jang sok sholat, jang sok ngaji, jang ibu-ibu anu saleh, jang ibu-ibu anu sok polot lan kasalatina dibere kadé ku tenang. Oh, dina bulan puasa kakare mah tanggal 4 Allahu akbar. Geus hayang ngarakeun baju malah geus sirian dina lajada. Jadi kalieur pangsalatina teh korban lajada di sopi. Nomor kahiji cirina ibadur rahman atawa hamba Allah anu meunang kamulyaan teh nyaeta alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Jalma-jalma anu hirup di alam dunyana anu berjalan di muka bumi ieu teh hauna. Rang
rendah hati atawa tawadu. Mun bangsa Suradema DP-DP anak asor sopan santun, santun dina cariyosan, santun dina kalakuan, adat tata krama dipake. Taeta teh ciri hamba Allah, sopan santun tawadu. Ibu itu teh lamun begitu insya Allah bakal jadi hamba Allah kengi kemuliaan dunia wal akhirat. Tawadu, naon artinya tawadu teh? Nu disebutkeun tawadu teh nyaeta teu ningalikeun hiji kapunjulan, hiji kautamaan ala ahadin ka hiji jalma. Wa ima dina harta, wa ima dina ilmu, wa ima dina jabatan, wa ima dina naon wae tah ditingalikeun. Ari kecap ditingalikeun, lamun pek boga emas ditingalikeun, naon eta ngaranna? Sombong. Boga harta dibeja-beja ka batur, kadigunana teh riya rejeung sombong. Tayuma tawadu hatina tawadu teh nyaeta bukan berarti kecap jalma tawadu teh lupana sosompoyongan. Bukan berarti jalma tawadu teh ngomongna lembut, ngomongna lemes. Tapi tawadu teh ayana dina hate. Dina hate di mana-mana eta jalma dina hate ngarasa dina. Ngarasa batur leuwih mulia, ngarasa batur leuwih ngarti, ngarasa batur saeutik dosana dibandingkeun urang, ngarasa dirina bobolokeun ku dosa, eta disebutna jalmi anu tawadu. Jadi ciri hamba Allah anu berkah ieu teh nyaeta tawadu. Man tawadu'a lillahi rafa'ahu Allah. Sisa sajalma anu tawadu, ngarasa dirina rendah hati, ngarasa dirina leuwih hina tibatan batur, maka Allah Subhanahu wa taala bakal ngaluhurkeun kana darajatna eta jalma di dunya wal akhirah, di dunya jeung di akhirat. Boga ilmu tawadu bakal luhur darajat. Boga harta dipake tawadu bakal luhur darajat. Boga jabatan dipake tawadu bakal luhur darajat. Nah, sabab ngaluhurkeun darajat adalah Gusti Allah masih jalma hayang di tingkat-tingkat hayang dipuji-puji tetap di mana Gusti Allah ngahinakeun ka eta jalma tangtu bakal hina. Sabab ngaluhurkeun darajat mah Gusti Allah lain jalma. Urang contohan para ibu sadayana supaya ka hati ibu terang kenteng. Ari kenteng ayana dihanap di luhur. Sama yang di luhur di hati, sama yang di luhur di mana pula dihanap pula dengan eta kenteng para ibu sadayana ke ujung-ujung naik ke luhur. Mimiti kudu dinaung pula, kudu digablogan pula, dikuncak pula, beres dikuncak, dicita, beres dicita dinaung, dibeul, beres dibeul, dipoe. Beres di boe di kamatrial ke, beres di kamatrial ke, di mana ilmu meli takarek di bawah, tak di mana di bawah pasti di pasangan nate di luhur penting mah moal di hanap ngen asana tihan tak jalan mau ke para ibu sadayana, lalu pek jalan maaina rendah hati ngerasa diri nah hina. Ya insyaallah Allah Subhanahu wa taala bakal ngaluhurkeun kana darajat eta jalma hibur ya wal akhirah. Amin ya rabbal. Naon bu ciri ibadu rohman teh ciri hamba Allah anu mereka hiji teh tawadu. Lalawana dina tawadu teh takabur sokong ane prakuditak naon bahasa urang Sunda teh adi mung gede hulu
patah. Eta teh jelema sombong balak cangkeng dina wa man takabbara wa dha'ahullah. Jalma anu ngarasa dirina takabur sombong teh karana wa dha'ahullah, maka Gusti Allah bakal ngahinakeun ka eta jalma di dunya wa akhirat, di dunya teh di akhirat, di dunya rugi jadi jalma hina, di akhirat oge rugi. Sombong ku ilmu hina, sombong ku harta bakal hina, sombong ku jabatan bakal hina. Rek naon anu kurang disombongkeun? Sombong ku harta, ari harta titipan sanesku, titipan di Gusti, di Gusti Allah. Ketika urang mau pasti eta harta kusaha ku batur, sabab harta mah titipan di Gusti, di Gusti Allah. Teh naon anu kudu disombong? Sombong ku harta, harta teh titipan di Gusti Allah. Sok berjalan ke harta.